tak tandang bakal midang. Mangsana palebat miang nitih wanci ni mustari ninggang mangsan utama. Jalingding kembang malati hibar Tanjung Nugu Mulung. Pamengket panyanggren ati ngahiji ku jatuh kerami. Muka gerbang gapuraning laki rabi meber layar tarik jangkar. Dikawitan ku bismillah jeng tawakal kanu maha kawasa. Upacara mapag calon panganten pamegat dikawitan. Haturan widujung sumping, haturan widujung sumping kesadayana, terutami tatamu adu dongkapna di wilayah Kuningan. Nyanggakeun haturan kasadayana, nyanggakeun persembahan tampilan ti insan nada kanggo tawis kahurmat bikin anjen sadayana. Mangga haturan wilujeng sumping. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فما لم يعمل بسنتي فليس مني. Ari nikah teh sunah kami, sing saha jalma anu teu ngalaksanakeun sunah kami maka manehna lain ti golongan umat kami. Al-Hadi. Kairing kuwening nagali lir kagunturan madu kaulukan menyangkut buka tinggal na hidap rawun-rawun tika jauhan angkang tika tepihan katinggal aya anu ngaleuh keinga bandale ngemat-gemat nyatang pinah sing horeng gini bakal calon mantu kami. Hidup utun anaki satadina hati emak jeng bapak ngarasakeun sieun inggis kurisi rempan kubasa bisi hidup teh hantu sumping dina enjing ieu tada teuing meureun nalangsan hate bapa tapi alhamdulillahirabbil alamin geuning hidup ayeuna parantos aya di payuneun emak sareng bapa didih haturan wilujeng sumping kasep kasep utun anaking anu ngajadikeun bapa bangga dina enjing ieu. Wirehing hidup sumping nak kadieu teh diantar ku pasukan dulur dijajap ku ponggawa baraya nandakeun meureun hidup teh
akur jeng dulur, lomak jeng baraya, haturan hidup, haturan wilujeng sumping. Heh, hidup diharap ayuna keharap, hidup ku bapak sakedap deui bakal istrenan jadi putri bapak. Sakitu unjuk hatur ti bapak, mudah-mudahan hidup biasa nampil. Buat kajong-jonan gini, kapan guring ges ngondang ki Caka? Pikeun nyambut asana teu pantes lamun tatamu agung sakitu jauhna teu disambut. Ki Aki Ono, Aki Caka, gerak bijil ciulah, sok gerak keluar. Di mana Aki Cakanya, Ki? Ojo, hanya saing ngulinting neangan liang dulu korek sebelah dia gening nunggu saget dia. Alah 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 hampura kasadayana, hampura aki rumah os leleda wey. Sugan teh can seraget dia, sugan teh can hampak perboyak sakia, hampura aki hampura ayo. Balik mana calon pengantin? Selamat datang, aku ucapkan para hadirin yang kami muliakan. Aduh, hampura kasadayana, aki lumaos reda. Aduh, iya geuning. Ama hapunten, hapunten. Hapunten kasadayana wilujeng sumping. Hapunuran wilujeng sumping di desa Ganeas ieu teh ai blok nama blok Cigowong. Bising salah hampura nya aki geus sok loba poho. Ari aki kawitna ti lembur sabeulah, belah kulon mun ti dieu mah. Cici lilin aki malain urang jauh. Mumbuhan si apeh nitah ka aki pikeun nyambut ceuk si apeh teh. Tanggalna salapeh masalah wae, tadina tanggal 27 pindah ka 22. 22 jadi 42 lieur aing. Ai jadi-jadi tanggal 13 hatur nuhun si asapeh mun sakali deui kuang becak siang ngalieurkeun ka aing. Ke aki cuang dataruk ka heula culahkeun. Juang datarukah heula. Yeah. Aju. Hey. Ngarah lungsur langsar akibade tatarukah heula. Garuhun anu ti kidul, garuhun anu ti wetan, neda unjuk aki bade ngiring ngareuah-reuah dahukna dulur aki. Saguru saelmu ulah ganggu, si maing si mamaung, aing sian ku maung, maung sian ku aing. Aduh nuhun, aki acan dibuka geus murubeuk ieu aing. Aduh nuhun. Keun cuang empat heula ku aki. Jeup. Dikorok. Yang nginum cup. Salah, talah nada punten. Iye. Jeup angin rerehelah
di direk upacara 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 pangantenan mangga urang saraksenan. Aduh, aduh, ada aing sora rek wae. Huduh, ayuh dulu ayuh. Kadulona di beh kidul. Aya tuyul nu kabeuki na pais bakatul bari jeung garundua sia. Paingan aing rada grogi tadi aya loba tuyul mah keun ku aing siang disinglar. Bismillahirrahmanirrahim. Tah, tuyul beureum meunang ku aing. Hampura nu mawa HP bisi ka banjur. Aduh, ujur aing diteungeuh. Kasering-sering maneh nyawer atuh leundeungeuh. Ih, beh kaler loba ejegeler deuleu. Nu kabeukina teler. Siangan HS bae ku aing pia. Heun, ku aing ek dikecret ku kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Aya, aduh ka panggung aing teu luas aya. Kadunungan mah teu luas. Oh, beh kulon loba anu kot kubon. Nu kabeukina ngahakanan ingon-ingon. Kahareup aing kahareup lah. Ka urang kuningan sigana mama-mama uka-uka. Urang kuningan mana yeuh. Yeuh. Kasalujang ku age kasiprot mana sujang. Wah, aduh. Aduh, hapunten sepuh. Hapunten sanes ngahaja geus kajeuna da ieu mah. Hiburan lah sakeudeung nya hapunten, hapun. Ah, kapan ngagebrai deuleucu keuh. Katingali ayeuna mah tuyul geus nyinglar. Tuh, kapan aye geus eueuh mah brul brul brul. Ruy. Hajur nuhun ka Ibu Hajat ka Bapak Hajat. Pamugi pan katampi, pamugi pan katedah penampilan sim kuring saparak anca. Ok pilih aya wargi-wargi wakna di Kuningan di Sararea anu bade ngalungan nampi sodakoh sane sodakoh ibu. Ikhlasna kanggo aki mangga. Hatur nuhun ka sadayana. Hampura pilih aki aya kalepatan. Geus sia pian sok peresan deui. Cuang papageun ku urang ayeuna mah culak. Anu garelis siapnya cu bisi tukang player poho ulah kaget bakat seta mah lamun loba jelema sak grogi turutkeun wae nya cu nya siap papageun cu. Thank you.
Joaki sadaya. Sakola kene moali, moali bikin ka urang Cigowong moal. Ka urang Kuningan moal komo jauh keur sakola kene. Ek di sakolakeun ku aki mah ulah kawas aki-aki ieu hayakal baheula aing teu sakola. Ayeuna karasana aing gawe nganuseup keuyeup unggal isuk teh. Ku kolot dicarekan bae aing anak nanyakeun PR 2 tambah 2 aing mikir heula da teu sakola. Tapi ayeuna malah ijo aki ek di kaluhur sakola na. Erek di kajunun diitung ku aing mana ieu? 1 2 3 4 anjing doang dan. Si bungsu hayung, si hayung can biji yung, biji yung. Panganten geus siap. Gelis. Siapnya cu. Cuang sambut itu anu kasep. Nya senya cunya sok da ieu mah nyambut panganten urang cuang sarse siapkeun sadayana kanggo tatan-tatan. Ooh.
Surabaya. Jajapkeun ka bapak di payung. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Utun anaki dikawit ia kapayun tanda kanya ah jeng kadedeh bapak jeng emadi dia hidup bare dikang kalungan kusa untui kembang malati. Bismillahirrahmanirrahim. Haturan wilujeng sumping kasep. Apunten kasadayana pilih ayah kakirangan disimkuring sapara kanca nada ditawakuk anu saageung-ageungna rumaos simkuring jauh di pangabisa pilih ayah anu kasinggung basa atanapi tumernah di mana wargi sadayana simkuring sapara kanca mohonkan maaf anu saageung-ageungna
sapunyere pegat simpai paturai patepang deui salam ti insan nada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.